Alatan kasempetan ayeuna hanjeuluh ieu datang sumpah ngautusan dina hiji genep pempei hiji 1845. Heinrich Neumayer macakeun sumpah ngautusan dihandap ieu pikeun Komite Internasional atas nama sakabeh urut tahanan politik ngautusan. Lila cicin di kemah parantos langkung jero pamahaman kami ngenaan nilai-nilai babarayaan masyarakat. Satia kana cita-cita ieu urang sumpah nina solidaritas sareng kasapukan umum. Pikeun neraskeun perang ngalawan imperialisme sareng hasutan nasional. Sapertos dunya dibebaskeun tina ancaman anu ditimbulkeun ku kaunggulan Hitler ku usaha babarengan sadaya bangsa. Urang kedah nganggap kabebasan ieu anu urang perjuangkeun salaku kasaean umum sadaya bangsa. Katentreman sareng kabebasan mangrupikeun jaminan kabajaan masyarakat. Sareng ngawangun dunya dina dasar-dasar anyar keadilan sosial sareng nasional mangrupikeun hiji cincina jalan pikeun gawe babarengan damai antara nagara sareng masyarakat. Saatos urang mahontal kabebasan sareng saatos berjuang pikeun kabebasan bangsa urang, urang hoyong ngajaga solidaritas internasional kem dina memori urang sareng diajar pelajaran ti eta. Urang bakal lempang dina jalan anu umum, jalan kabebasan anu teu tiasa dibagi sadayana. Bangsa, jalur silih hormat, jalur gawe bareng dina karya hebat ngawangun hiji anyar. Dunya bebas lungan forever yon, urang bakal salawasna emut pengorbanan getih anu hebat ti sadaya bangsa anu berjuang pikeun dunya anyar ieu. Pikeun ngemutan getih anu ditumpahkeun ku sadaya jalma. Pikeun ngemutan jutaan sadulur anu dibunuh ku fasisme Nazi, kami janjian urang moal pernah ninggalkeun jalan ieu. Dina Yayasan Aman Masyarakat Internasional, urang hayang ngadegkeun tugu paling geulis nu urang bisa ngadegkeun keur prajurit volan kabebasan WLRLDUSDFREMEN. Urang balik ka sakuliah dunya kalayan panggero mantuan kami dina karya ieu. Hirup solidaritas internasional, hirup merdeka, basa Sunda.